Iya, Mang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat, Kang? Alhamdulillah. Di mana tuh? Hah? Di mana? Tos di Desa Wanasigra, Hah? Kecamatan Sindang Kasih. Terus naon, Mang, di ditu? Tos panen bawang atuh. Bawang naon? Bawang beureum. Oh. Ieu hade ngaranna oge Permata Galuh. Ngaran bawang nak? Aduh. Oh, jeung sama, Mang, di ditu panen? Biasa. Aya Bapak Kapolres. Mang Dai, Mang Dai. Mamang Dai. Oh, atuh. Mamang Dai. Oh. Kan kita fans klub Mamang Dai. Oh. Ya, terus? Alhamdulillah panen bawang mucakil. Unggul. Hah? Bawang unggul. Eh, ai akang lain bawang wungkul. Kan cek Bapak Kapolres ogenan. Nya. Kudu tumpang sari. Tumpang sari, naon wae eta? Jadi di ditu teh aya bawang, Oh. Aya jahe, Nya. Terus aya cengek, Oh. Jeung aya jagong. Oh, gitu. Eta kelompok tani eta? Jeung kelompok tani kerja sama gawe bareng. Kelompok tani naon? Kelompok tani Perkasa. Oh. Heeh. Atuh, Mamang mawa bawang. Nah, mawa atuh dibere ku Mamang Dai. Oh, atuh kayak urang minta. Nah. Jangan liwatnya. Oh. Pentingna mah kieu, Kang. Nya, bisi akang butuh bawang, tinggal ka imah. Siap, siap, siap. Heeh, jeung urang cuang pasarkeun. Heeh. Da bawang teh teh kalintang bahan pokok jang bumbu mah. Oh, alus teh kudu meuli di luar negeri nya. Di luar kota. Luar kota. Oh. Malah mah urang teh kahayang. Ya. Tadi cek Mamang Dai. Jadi kahayang ieu bawang teh Ya. Jadi pasokan di tetangga sama Tasik, Ya. Banjar, Oh. Pangandaran. Oh, gitu. Oh, benar emangnya. Teh jauh. Ya tuh. Itulah nya. Oh, siap. Rek, eta kasih Uce. Nya, nya. Uce bawangnya dipoe. Oh, siap. Lamun panggil jeung eta tah. Mang Edo sina ka dieu nya. Oh, tenang. Oh, Edo, Edo humas bawang. Nya. Sina ka dieu. Siap. Ngomongna rek ngaliwat dan bari ieu bari nguseup. Iya. Ayo nya. Ayo, Mang. Dikanteun heula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.